heula. Betul ah gojlok deui lah di. Oke heula atuh sabar mak. Tong make data geura. Henteu. HP-na elor. Mana urang nyabak? Sok jangan. Ah, aing lo. Bahasa Inggris lieur. Tak eta reun. Ah, lain. Yo, trikna lamun hayang menang genep kudu genep leungeunna. Lamun hayang hiji kumaha? Dah hiji. Sok coba, sok cobaan heula. Meleset eh. Meleset. Urang ngeun itu urang ngeun. Sok. Sugan ah. Kira-kira amang-amang ka asa rese. Woi. Maksudna naon ieu naon mah motor segala kitu ulang oleng gitu. Ah hayang we. Urang rek masepan, urang rek majak. Urang rek majak. Tapi tong majak naonana? Majak cilok. Majak cilok. Ayo tapi tong loba teuing 1000-an we. Teu naon? Teu naon? Hayang teu naon 1000. Yo, ambil. Sikat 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 coba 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 coba. Tong balik 1000 sok bebas ambil ambil ambil, heuy ambil. Kumaha teh? Banyak ieu. Jadi nyesa dua? Nyesa dua. Kumaha? Oh, dagang teh tadi di ditu. Ah, aing gagal. Keun bae lah dua ge cokot lah. Wah, nuhun Mang. Sami-sami. Kan saosna. Orang kan ditutupan Mang. Karunya amang-amang teh. Balik pajak teh ditutupan di. Oh, Mang sok nuhun Mang, wis rek oleng deui ge bae lah. Nuhun. Tang saya pemasukan ya, Mas. Pokokna mah oleng, oleng. Pokokna mah lewat ke jalan dieu mah kudu kudu ieu aya pemasukan. Bener. Mangga. Mangga. Cek mana kebon teh? Kabel gerak. Nah itu, doh kebon urang teh, kebon teh. Geus rajin menang kan? Ngeter panen, terus urang merek main. Enak rek ka mana? Teuing tuh da ningalina mah eueuh nu laliwat ah. Oh, pajakeun deui nya. Urang ulin we yuk ah itu ah. Mang kata di Seorang neangan cau sugan naon gitu ya. Ayo. Ayo, ayo. Kela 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 kela. Kunaon? Si kunaon tuh? Ratu kelek teh euy. Entah mana itu dah uyuhan ah. Geus ayo. Tok. Naon wan? Kurang unggal poe ngan kieu we ngelikeun sawah. Ngelikeun hayang. Tapi inget teh nu kamari. Mana? Nu kamari awe teh nu kamari. Terus urang ka itu deui yuk. Henteu maksudna teh orang teang deui sugan aya di jalan. Sugan jodoh gitu tah. Dari cing kieu mah da duh. Bete. Yang itu ayo urang mangkat. Ayo. Ayo. Ada mau urang. Ieu mah kok eta tok. Naon? Suganan we mah. Sugan aya jalan. Urang neangan. Lila lila ting gabut teh jadi kumaha nya mun ningali awe sakaliwat aduh. Ah, sudahlah gitu. Ayo urang mangkat enam. Eh besenan wah. Teuing. Besenan gitu di urang duitna kamari sagepok dari piceun. Salah. Bos, awas tadi. Mang. Naon deui, ah? Ang cilok. Cilok. Eueuh, saya cilok na ge. Mana oh, mang mah nya oh. Tetep tahu. Eta keripik bonteng eta mah. Nya mana keripik bonteng, Mang? Aya. Oh, seep geuning keripik bonteng na oge deh. Ning kitu urang teh kabagean meureun. Mana kumaha rek moal? 1000. 1000. Duitna mana? Aya duitna. Urang ge boga nah. 1000. Boga. Tuh Mang aya gope bae teu? Ah, teu meunang gope mah atuh. Tuh indungna 1000. Kudu 2 juta tak karek meunang. Kitu. Kan mahal ya banyak di luar negeri. Seberahaan? Ya. 2500 hiji. Eh, tapas sih duaneun. Meunang meureun sakitu ge mah. Colok. Colok wae. Heeh, sok colok. Siap. Ah hijieun. Hiji gitu. Pan 2500-an hiji gitu. Mahal. Mahal mah. Kan banyaknya di luar negeri, Bos. Jauh. Luar negeri. Nah, ayo ah balik ah. Mohon. Abi sami. Maju. Maju. Angkat lah. Cilok teh mahal-mahal. Tong dibeli deui. Ah, bisa tuh. Angkat. Gimana tuh kita syuting ya? Oh. Nuhun, Mang. Nuhun, Mang. Ai kebon maneh di mana Edo? Eueuh kebon urang mah di tonggoh. Oh, urang hayang ningali atuh. Ayo, urang ulin rek. Nya arek atuh ayo. Neng, neng. Ada ka mana? Sama kamari ieu mah. Yuk ah. Neng, neng. Ada tuh. Naon ari Aa? Eta asa nu kamari teh nya. Lain. Ah. Nanya beungeut ketawa. Kasih kasih. Itu cah. Yuk, Neng. Mun digorohan teh ka Neng. Naon atuh Aa? Kamari tuh milu tuh ah. Nek ka kebon nek Ka kebon. Kebon belah mana? Urang ge boga kebon manu abah. Tuh nya heula. Itu maksudna kebon abah mana tuh? Urang. Tonggoh. Bae milu. Ayo. Ayo tuh. Di dieu heula tuh ah. Ayo, di dieu heula. Ayo. Arek naon tadi dia ieu teh? Maksudna kieu ye. Kumaha enak? Ente ieu teh aya tangkal sampeu ngan anehna teh areueuh buahan. Buahan sampeu mah. Oh, buahna ge dihandap sampeu mah. Heueuh nya. Akar. Da anu buahan mah tangkal buah lain tangkal sampeu ieu maneh. Oh, masih naik. Tara beutian di akar. Heueuh bener. Ayeuna mah urang kan boga permainan nu baheula. Heeh. Anu baheula nunggus hampir punah tah kumaha lamun urang eta deui. Ayakeun deui lah. Ayakeun deui. Sok. Heuh, sok. Mumpung jauh ti batur cenah mun aya mun hareupeun batur mah maknya cenah ge preman. Jelema anu setengah reman permainanna kos kitu. Heeh. Mentak di dieu we di leuweung di nu sepi. Batur. Sok urang mulai. Anu pikiran teh ning. Urang mah moal ngiluan ah. Bisa mah kitu ning. Wis sing urang sing tadi berean. Buru ah. Ke saha nu eureun nu omeng heuh. Siap. Dok mong dok mong si dau dau kemong nyemplong. Ah, maneh maneh. Cik urang oge urang mah ngiluan maka jadi omeng. Ya oya. Kudu daek. Kesumputan tadi dia nya ye. Maneh dia meungpeun nya. Meungpeun di dinya. Hitung. Meungpeun. Mana cuk? Tuh di ditu hayu tuh. Tong jauh teh atuh neng ka mana urang mah tur. Kita saha atuh nu saha. Ini jauh kebon. Tiga rumah. Capek orang kana mah. Ari Aa kunaon? Aa gugah. Aduh. Woi, kon maksud cenah tok. Urusan tok. Oh, budak teh goblok. Kunaon cenah budak teh? Sing balik tuh mau motor teh. Aing maneh. Jalan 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 teh lega mungkin kelek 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 kelek. Nek ka mana tadi? Heeh. Padu aing nyuruh. Kalau tuh urang. Gara-gara ah naon ngomong teu ngarti kitu gua. Aneh. Naon? Mana orang mana? Lewat gini. Tompel. Tengah ngomong teu lieur. Sama lieur ah. Ayo Neng, ka ka kebon Neng. Rek naon ka kebon? Ngilu mah ka kebon. Ngilu. Ayo turun. Motor mah tuna di dieu. Heeh. Dulu atuh. Banyak digawekeun bongan sia nabrak tadi ah. Ah, nyeri ah. Bajuna neng kieu. Nyeri kece banget sih. Tentang di kitu-kitu. Ulah deketingin, dewek ulah deketing. Ayo bro, ayo neng ka kebon. Ayo mau ngajak. Ayo. Ayo aa. Hiji, dua, lima. Aing ti dieu we ah nyebutna ah. Ka mana sih gana ti dieu oge mun babari ke nyabetna. Ka mana nya euy? Tapi geuna mah dia juga FF. Dia geus aman moal kapanggiheun. Budak segede kitu mah. Pake daekeun oprak-oprakan ka nu kieu. Naon deh? Ieu teh siga orai, tapi lain orai mah nya pada kieu. Ah, cek aing mah banyak. Ah, sia. Aing ngasukan teh bayawak. Nya eta mah nya susumputan kudu ngomong ah. Nya kudu ngomong. Ah, edan sugan. Pan eta mah orangnya hade. Si mama jeung si Rio ka mana nya? Tuh, aing. Nyumputan nyaho teh maneh? Henteu, asa duaan we nya. Jangan ah urang jangan ah. Balik itu. Heeh, ayo. Yo. Balik hayu. Ayo can geuna naon susumputan disambet wae. Balik ah. Ayo urang balik. Ari si mama mana? Keur tiluan ge ku tadi opatan. Geus kami urang tiang ayo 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 urang balik mau si mama sorangan. Ayo ah. Alah. Nah, poe kieu geus burit sugan nya. Aduh, deh. Kamarana? Wis, wis. Yo. Wis. Itu si Obos teh ningalkeun asli. Wis. Kela asa aya nu ngaburuan. Sama naringalkeun. Ada sugan teh geus balik urang mah. Balik. Kok tadi teh keur nyumput ka sarean di ditu. Ah, nya make sare. Teu kuat tunu peuting can sare. Ayo emang sulit urang balik ah. Balik ah, balik. Aing tinggal itu kot bareureum kieu. Urang tadi cocor-leungit. Ayo geus urang balik. Balik ah, balik ah. Ayo ah. Aduh maneh menit tali bukit. Aing da. Kunaon? Kunaon teh? Urang sare. Urang urang. Tadi tadi ramaing tarik lompat. Nya eta tong lompat atuh. Lompat lompat. Heeh, lan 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 lah. Ngahesekeun maneh mah. Cek kolot dia di dieu teh. Leuweung pangserem-seremna batur teu waranieun ka dieu. Tinggalkeun as awis. Aduh. Goblok jelema teh. Aing jadi sorangan lah bang leutingna. Aduh, labuh deui. Aing baju barlok di ah. Aing nya labuhnya belok nya ditinggalkeun aing nalangsa aing aing ke da tinggalkeun we. Geus ah, rek balik ah. Udah lah capek ah. Yuk aduh. Eta budak kumaha euy? Wis buru wis. Urang balik. Bade ripuh aing. Alah. Katiga sapi gitu. Heupelah, heupelah. Sendal aing beak duanana. Alah deprok. Ieu alah maneh kumaha katiga sapi, tiga sapi kitu kumaha. Sieun aing cing maneh leuweung pangseremna di dieu. Era mah balik na ge kumaha. Maneh ngerakeun ih. Maneh mah ngerakeun wae. Ah, Keun bae lah ayeuna mah. Siga nu tos ngalektor teh. Oh, ripuh ah. Geus ah, urang balik ah.